Motif pangrogahalan nu ngabalukarkeun korban tilar dunia nalika nanagih duit di Kabupaten Cianjur sawatara waktu katompernakeun kiwari geus kaguar. Kesal lantaran hayuh wae ditagih, pelaku nu ngagandakeun duit secara telenges nelasan korban make lingges. Surya nuka kaburan pelaku nu ngarogahala tapi ka ngabalukarkeun korban tilar dunia nalika nagih duit pamustunganana dicerek unit Satreskrim Polres Cianjur. Surya dicerek di lalawak Cileungsi, Bogor, satu tas mabur ka imah salasa urang kadang wargana. Berdasarkan hasil pemeriksaan, kaguar motif tilar dunia na korban Sopian lantaran tersangka Surya keheul hayuh wae ditatagih duit hasil ngagandakeun. Samemena korban kungsi masrahkan duit anu gedena 8 juta ka tersangka, turta dijanjikan bakal ngagandakan 2 tikelen. Dijanjikan bakal ditransfer ngaliwatan bank Swiss, tapi satu tas dina omberna eta duit teh taya wae. Kukituna korban sababaraha balikan atanyakan duit milikna ka tersangka Surya. Turta dina poe Salasa wanci Januari pernah na tanggal 12 Maret, korban di Pahala di imah tersangka di Kampung Babakan Bandung, Desa Hegarmana, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur. Lianti nyerek pelaku, polisi ge ngamankeun barang bukti mangrupa wadah anu dijadikeun alat pameuleuman anu dierong dipake modus praktek ngagandakeun duit sarta linggis hiji jeung bedog anu dipake keur nelasan korban. Balukar laku lampana tersangka ditibanan pasal penganiayaan anu ngabalukarkeun korban tilar dunia kalawan ancaman 12 tahun bui. Sejeroni kitu pihak polisi masih neuleuman eta kasus lantaran dirong masih rea korban sejana anu katipu tina aksi panipuan anu nyamuni dina ngagandakeun duit nu dilakonan tersangka Surya. Itu ditemukan mayat di rumah pelaku diduga pembunuhan, sementara pelakunya kabur. Setelah kita laksanakan upaya penyelidikan dan penyidikan, akhirnya pelaku berhasil kita tangkap di daerah Cileungsi, Bogor. Ya, berhasil kita amankan pelaku di daerah Cileungsi, Bogor, tempat persembunyiannya. Samemehna kabejakeun salah seorang lalaki tilar dunia mandi getih di buruan imah pelaku di Kampung Babakan Bandung, Desa Hegarmana, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur, poe Salasa wanci Januari nugeus kaliwat. Kungsi kabur kalalawak Cileungsi, Kabupaten Bogor, pelaku Surya pamustunganana bisa dicerek ku unit Res Mob Satreskrim Polres Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.